Aduh, molor ini begadangan pisan. Hudang deui, hayu urang ngabuburit. Naon atuh sia teh ah ngaganggu we aing keur molor. Ayo urang ngabuburit neangan bikang. Ah bikang-bikang we aing matak begang ka bikang teh ah. Ayo urang ngabuburit daripada molor we mah. Ah ngabuburit wae ah bararasan aing ripuh ah. Heeh. Molor ah. Urang neangan awewe pan lila keneh ka magrib teh siap puasa teu? Puasa aing mah tak laleles ge ah. Wah gadag da aing molor we ah. Ayo guru lah aing masalah perbincangan lah. Aing daek lah. Heuh, kanu kalah ayo. Kek, ai babaturan teh asa kurang hiji. Heueuh nya si cupluk ka mana ya? Oh si cupluk teh lain. Heeh. Nya sia boga HP atuh. Wah aing HP mah aya, kayak orang telepon. Sia di mana, Bro? Naon, Pri? Ieu aing keur ngakutan batu ye. Naon? Beger. Ayo aing beger mah. Berangkatlah. Siap, mandi heula aing. Oh, bro, ka dieu aing tas ngakutan batu ye. Capek lah, bantuan. Heeh. Kumaha kumaha? Cek ai cupluk titah ka ditu cenah manehna keur ngakutan batu. Oh, ayo ayo ayo. Kemana kai cupluk teh? Nyawa atuh. Bir aku nah liang irung sia mah. Goblok kan. Oh itu nih kai cupluk teh. Hayu urang samperkeun. Hah, ayo. Ku aing ditayangan wae tah tadi sia teh di mana? Ningan di dieu. Aing teh tadi teh ditelepon ka si Supri ge aing teh di dieu ye keur kuli ye. Hutan batu aing teh tah. Satu aing lain ngajak-ngajak ka aing. Huh, ngajak sia lagu lama. Eh, Bangga, ulang. Nya entong lagu lama lagu ayeuna, Bro. Eh, enak. Hey. Lu. Beger ya, beger aing boga awewe ngaranna si Dahlia geulis. Aing teh boga ladang ieu ge jang meuli gas, alain jang beger. Mending gratis saya jeung aing ah. Saeutik mah atuh kajeun. Huh, aing deui, aing deui. Bukan aing teh boga nyaho sorangan ah. Heuh, mata ge gawe kos aing tuh. Ripuh aing gawe teh teu guna naon. Oh, aing ge penek wae pugu. Aing ge diajakan ku si Supri, aing keur mimpi indah di Goblok teh. Aing mah entong aing bahasa Aing mah aja. Geus, geus. Si teh beger teh ka saha si Dahlia lin? Heuh, pokona mah awewe ge mantep deh. Bagian aing eta mah. Coba Aya batur heuh. Aya. Lah aya aya mah ayo jeung aing. Ayo. Mana kenaon? Keur Facebookan, nempo lalaki ganteng sia tuh. Kok si Supri lain hoyangan ka maneh teh? Tapi da gantengan ieu. Kemarin si Supri nyeri hate ku maneh. Dikeun bae da urang mah teu bogoh ieu. Maneh mah kitu, atuh keun bae. Ih. Mana goblok awewe teh? Ieu tak ieu. Eta lin. Heeh. Tak ieu ieu anu dipikahayang ku aing teh. Nih eta aing nu montor kan eh. Heeh, aya babaturanna. Jeung aing eureun. Siapa ngajedog? Tenang. Ayo Neng dah lihat ya sanes. Eh maneh saha sok kenal ih. Eta si Supri teh hoyangan ka maneh. Supri mana ih maneh? Ngarembung teuing maneh mah. Inyakeun bae atuh. Eh rembung atuh da ieu tah nu kasep lagi. Heuh da tempo atuh anu dia. Ah, geuning teh ngomong ka sia. Heeh, anjir kayak orang ajakan hal kenalan. Neng kenalan. Ih arembung teuing. Alah, sia mungun. Mungun. Ku aing gak mungun tapi koma di kusia meureunnan. Ciri tepokeun Atuh, Jang. Neng. Abi Dahlia. Dahlia. Eta atas teh. Ya yang Naon dah, Jang? Iya, iya. Neng saha Neng? Iis Iis. nya. Isna. Ih, Isna kamuan. Bau anjing. Bau anjir ah. Urut batu. Awas aing lah kenalan aing mah. Ibeng. Ibeng. Saha ngaranna nya nu tadi? Rengkoh. Ngaran. Aduh, aing euy. Kecewa ieu ah. Ah, geus ah aing kenalan deui ah. Ah, nanya babaturan teh. Hei, hei, itu kuningan babaturan teh bangsat teh ka kamar rantau.